Eh, Bo, Bo, duh. Aduh. Astagfirullahaladzim, naon sih? Mogok lah, diuk lah, duh. Ya, ilah dulu. Lempang sakit tuh jauh, nak. Oh, dasar wawai, batur ke mogok. Ya, jadah, udah mogok lah, diuk lah. Oh, nage, sebelum pisan. Ah, mana alabatan maru? Masalah maru, nah, Bo, masalah nama. Apaan tadi kan mana yang salah, teh? Salah naon, salah nak. Uwa kan tadi arek musep. Oh. Apaan dibel tadi, teh? Oh. Wah, wah, hidarmun gering. Wah, teh tulus arek musep. Sahadu teh jengkel coba. Ya nyu jadi permasalahan anak. Oh, oh. Pamajikan kuat geus sabaraha poe coba. Urang hampir arek 5 poe nang ngusep. Pamajikan mah sudah geus nyiapkeun bumbu. Coba kuat tapi kabulukan bo masalahna mah. Heuh dasa kumaha ge urang kan kababaturan. Oh, urang geus neang dukun geus. Bener teh tadi kan? Enggeus. Tah ayeuna kan urang rek neangan teh berarti mayana anu permintaan anu kahiji. Heeh. Hayang naon tah? Ayang lauk emas. Tah eta masalahna mah masalah lauk emas. Ayang masalah eta mah teu pusing lah pokona mah. Geus sagala rupa hayang babakan entog lah. Babakan soang lah. Hah? Lain babakan. Naon sih? Bakakak soang. Bakakak. Bakakak. Heeh, hayang bakakak. Coba nu penting mah urang neangan anu gampang weh lalah nya. Mendingan kiwe ayeuna mah. Kumaha sok-sok? Ada urang ku kumaha ge jeung babaturan. Nah, betul. Teu dilakonan heueuh babaturan urang. Teu dilaksanakeun. Eta ku gede-gede jelema gering nya. Ai mane jumbo? Ai masalah panyakit mah henteu nu gede, henteu nu leutik, nya waktuna gering mah nya gering ti hideung. Lah ku kuat dipilihan mulah leutik nya. Heueuh. Dan bener. Nyangges lah, ayeuna mah urang nyangan lauk lah, mumpung suasana bo ye. Suasana keur alus. Tuh baratu tempo tuh, batu tuh, itu. Mana? Itu si Abah itu. Oh, ngalalauk. Mana? Itu. Itu. Oh, ih keur ngarit. No. Keur ngarit cukut. Maksudna teh urang kumaha lah cara narek ngusep ge, arek gogoh ge masalah ngusep mah ye. Juara ngusep mah. Letik. Eta tibang juara ngusep. Ye, juara. Juara naon? Ngejual sawah. Wow. Wow deui. Cuma jebengnya gampang eta malah ngejual sawah mah. Ayolah, urang ayeuna urang neangan lauk heula. Ayo. Heeh. Aduh, lamun lain babaturan sudah mun aing teh sudi ah. Nya sora wae, gua geus sora wae. Mana jalan ayo, bro. Ayo. Eh, bapak. Lauk, Bo. Mana? Itu lauk, Bo. Itu gulu nama, Bo. Itu. Itu. Lauk lain, Bo. Ini saya tamat. Di situ. Orai. Wow. Orai. Jadi sarua huluna, Bo. Dasar gambaran nanti. Nempowe lauk emas dan kerja si Darmun. Maksudnya, Bo. Terus kurang nanya ke dia lah. Biasanya tempat lauk emas. Jadi ya tempatnya, Bo. Cuman mana kadu tutup nanya. Kadu itu. Kadu nanya ke dia lah. Kan busuk, Bo. Aduh. Ayin, ampun, Darmun. Darmun, biksa. Ya. Bah, punten bah, ngaganggu lah saya kedeng ih. Oh, nengok. Ada yang nanyakan kan abah mah biasa ngusup ini. Jadi, uing dan berpaturan teh, cina informasi teh di dia loba lauk emas nak itu bah. Emas. Oh. Dia mah ke lauk batik yang lunduk. Wow, batik yang lunduk. Dia mah. Eh, boh, nanti informasinya salah boh. Informasinya salah ya berpaturan teh. Aduh, cuma lo kemas. Informasi. Oh. Tapi kan, kurang kan panasaran kene, pasti abah tahu. Banyak hok. Ente lain, maksud bah. Dari abah mah kan, jenisnya hok. Bising, bener-bener informasi itu bener, gitu. Jadi, anu lo balau kemas di belah mana, bah? Mereka setelah kemas. Lo kemas, cuma baturan hanya lo kemas, bah. Oh, lo kemas, mereka kasih letik dari itu. Belah mana, bah? Oh, berani itu regasi air, regasi letik. Oh, juga regasi letik. Ini nya makari daek na niukan ge meunang. Lah, jeung apa? Niukan ge meunang lokman. Karoneng lain. Tapi kan kuing jadi keder, bah.
Ya kan cek apa lu balauk emas? Kunaan abang musim tadi dia lagi ngelauk emas. Apa mas? Tarang dar lauk. Oh, tadang lauk emas. Tarang. Aneh itu kamu sebut bok. Lauk emas lu pada itu kalah ngalah betrik. Coba aneh itu bok. Betrik alasan keras. Oh, keras. Oke, bah. Atur banyak banyak. Itu berarti itu lo banyak. Oke, siap. Ayo, bah. Ini itu nya, bok. Lauk emasnya, bok. Mana? Itu di belakang itu, nah. Ayo, ayo. Ayo. Yulah, kumpung masih kena berang. Ayo, ayo. Ayo, atuh. Ayo. Itu tuh di anu kode ayo buru jeung sore manten maksudna. Wah, bener, Bo. Berarti informasi teh salah, Bo. Lauk emas mah lulu, Bo. Oh, tadi si Abang ngebeja. Ya aduh, Darmun. Dasar rezeki si Darmun. Cager, Bo. Cager, jaga, Bo. Jaga. Gimana tadinya? Kurang eta we. Lain maksudna ditu kan aya bendungan. Oh. Udah disedekin kan itu. Oke. Push. Ayo tuh. Karena kebakan laut, kebakan bebek. Wow. Coba tuh mas. Oh, lain kekiuan. Ya saru apa supaya kan itu kabe. Aku harus ngebakan. Lagi guys ngomong, hei itu buru. Tata. Awas. Terus. Ada bo. Widih. Ayo gede, ayo 5 kilo ya bo. Itu. Wow, mantap yuk, ayo kepung, bus, ayo atuh, kena lepas adinya dari awak. Kita mah lepasan nubulon. Di dema yang sok nyalakan, penting bah, ayo bro, bus, ayo bos, terus bos, wow, loba. Mak, si Darmun rezeki si Darmun. Oh, yang mantap. Wah, coba, wah, ayo, terus bos. Terus. Kurang deket jadi itu. Deket mentok kurang ke turun belah itu. Oke. Berarti orang belah dia. Orang masing-masingnya. Aduh, lauk emas dari dinya. Lain. Ayo. Masuk, mah. Mana di ditu? Apa orang di ditu ae? Mana? Kurang. Nike lamun batna lauk nak tempo. Mana turun? Oke, ayo. Di dia. Lebih kalinya kan harus tata. Awas. Siap. Ah, ibu, turun. Awas, tata. Iya, mah. Urus sana, bonang, iya mau. Oh, jangan luas dong, saya kan siapa. Duh, bonang. Bonang. Cicing. Oh, cicing. Aduh, wah, kayak iya, mah. Aduh. Badak, iya, mah, iya. Aduh, mbak, usat, gede banget, iya, mbak. Ayo, duh, anggap pintok. Wow. Yo. Ai sudah lauk emas. Aduh. Burung macam masuk. Aduh. Karo. Ai mana cicing wae. Ai ngoy cicing wae pedut. Di teh waktu cicing wae cuma lauk emas, Bo. Namanya menyori. Tata. Mana? Tata. Ada. Iya, benar. Dah. Apa itu? Eh, ayo mana hiji? Ayah jadi dua. Yang dua. Oh, ayo. Wow. Cepat sok bobo, ada dua. Aduh. Ai mana kumaha si bo? Kemana? Cukup deh nu ditewak. Ya Allah, hehenya bonya. Hese euy. Aduh, aing mah Darmun. Geus kumaha ye? Ayeuna mah geus kieu we. Wah, tah. Ayeuna tugas urang pan geus eueuh teu meunang lauk. Heuh, dah hese nya bonya. Heeh. Urang minta we ka ditu kan mengusup tadi. Minta. Heeh. Yang ngagantian kitu teh na mah. Oh, yang geus hayu lah. Ari boga duit antu. Hah? Boga duit tuh. Masalah duit. Heeh. Ye, berarti loba. Heeh. Dan ari teu boga duit, kamari setor bang embok pesa rasa. Sayu, kurang kasih abah wen nyak. Tiris ho. Oh, tiris nyak urang geus roroh eta basa. Aduh, kurang kasih abah lah nyak. Heeh. Nu penting mah urang poin geus ngalaksanakeun tugas lah. Bener teu? Hayu bo lah. Hayu. Tuh, nyambat baju heula bo. Geus bo lah, geus sore bae hege bo lah. Ini tiris. Ah, tiris. Eh, ai masalah tiris mah sarua wae, uage tiris. Nah, cuma kan nya alhamdulillah lah.
walaupun orang katanya kan di semua nang lauk nah jeung Sidarmon. Jeung Sidarmon. Beres eta mah. Ya hayu urang anyo we balik. Oh, urang balik. Heeh. Hayu tapi na ieu eta. Wow. Kedinya lauknya. Aduh. Aing mah tuh tadi mah meniku kucupak gede anu diangkat suku. Ya Allah, Darmon. Lain go masalahnya kan urang kan di tengah lauk daripada urang teu meunang pisan kan. Nyamuk sidik gigi kan ya lumayan lah. Tenang ulasieun. Tepina yo. Kumaha? Yo. Ye, apa coba kata dia ngomong? Tepi ka imah mah sa kumaha carana supaya jadi gede urang di kompa go, di kompa, oke? Di kompa. Ya dong. Penting mah jadi 5 kilonya. Nah, masalah warna di pilok gampang go. Oke, okay, jadi mah jadi lauk mas. Oke. Okay. Ya wis saya balik. Ya balik kana mah urang ditiris sarua. Oh, ayo. Ayo lah. Ala batan nu anu. Edan nu. Ayo. Ya emang edan ti bareto urang gabege. Ya Allah Darmon. Ka gede kieu mun ya Allah. Pun wae mun, penting aya lauk. Mbok keur ngomehan lauk. Berarti ayeuna karisoa. Heuh da kumaha ge jeung babaturan. Urang kudu saling memberikan yang terbaik lah. Tapi sa ayeuna teh mah keur kumanya. Lauk berarti meureun jumbo. Ayeuna ngalah soang. Mangkaning soang teh urang teh nyaho ti barang projol nepi ka ayeuna kosumaharna soang. Mangkaning informasi soang sok hiber coba. Kumaha ngalana coba si. Ieu gara-gara si Darmon ye. Pon mah udah mah Darmon cager. Urang nu geuring ye. Jumbo dihan. Hayu segala nyanggupan segala rupa sudah menyusahkan kabeh. Aduh ya Allah kudu kumaha itunya. Tapi demi perjuangan lah. Perjuangan geus maju. Tidak akan pantang mundur demi rekan-rekan. Cager, bager, sehat gitu. Tapi gimana ya soalnya? Informasi mah pokoknya mah daerah dia mah aya soang, pokoknya soang sahawe lah. Nu penting mah urang menang soang. Pikeun ngalaksanakeun pamitan si Darmon. Heulah. Yang di situ mah lah. Urang arek nyangan heula. Soang ya. Duh ya Allah. Sabareng mah itu awak teh kuat. Aduh nyereri. Mun Darmon jaba hujan kumaha gering ya kena. Dulungan moal ka urang ya. Ya bang poek iya, semua batur umahannya waktunya biasalah wayahnya lah, kayak gampang lah nyangan batur lah, rek newak suang mah, mun Darmon ya Allah tuh, mana suang penyak aduh udah ngalah suang mah kudu make alat. Berarti orang nyangan alatnya, lu lah murah cingga soang. Kenapa nyalatnya? Aduh, Darmon. Ini sakit pisang. Oh, ya Robi. Pakai kayu. Ngomong teh, kudu ditubruk. Oh, berarti pakai plastik ya? Nah, deh ya plastik kesek di sana. Aduh. Ya Allah Darmon. Nyiksa banget manet ya lah. Aduh. Cenah mah bejeun mah lamun hiber eta soangna ditungkrup. Teh, aing mah. Aing jelema mah moal elekeun otak ku Cina atuh. Hiber tubruk. Wow, mantap. Aduh. Duh, Darmon. Ampun dah. Aduh, aing pae ku Belanda teu supaya ku manis ya, Mon. Mana bisa. Tapi bejana teh ngomong lama dicukut-cukut. Soang teh. Mana
sawan berarti hibza hiber. Waduh. Cicing on. Ya Allah. Cicing nih, cicing bang. Bang. Aduh ya Allah. Mun. Alah. Beunang mun, soangna mun. Di bangkos kieu meureun soang teh. Keur piraku. Kedeng. Si Darmun beuki soang kos ieu. Emang mah geus dimewaan halus sih. No no no. Tapi lah demi Darmun lah. Mun. Meunang mun soangna mun. Aduh. Menang mun. Bakakak ya mun. Makanya hayang bakakak soang. Nah, ama keur naon? Keur ngeloh soang mun. Ngala naon? Soang. Soang. Heuh si Darmun hayang bakakak soang. Oh. Geus meunang ya jan. Menang soang. Heeh. Coba nempo. Bisa nempo wing. Eta. Alus soang nya. Atuh lain soang ieu mah mang. Emang naon sih? Ieu mah kebo. Kebo. Ieu mah kupu-kupu. No. Cenah anu bisa hiber cenah soang. Lain soang. Heeh bisa hiber. Ngan ieu mah lain soang, ai soang bodas gede. Ieu mah tempo. Ieu mah kupu-kupu. No. Jadi salah. Salah. Ya Allah, beureum mah hese-hese urang aing mah. Aduh, karunya. Sugan teu nu setiap hiber teh aing mah soang. Ya soang mah warnana bodas. Mah kitu tah. Kita. Anu beungna panjang. Anu beungna panjang, ada beungna tos amang. Wow. Terima kasih Jang. Ya. Ujang ada kemana sih? Jadi ngarek balik. Terus? Terus tempo Empang. Terus? Empang Batur. Lain masalahnya naon ya? Ya, ngarek balik. Terus? Iya wih. Kira aku ngalengkahan amang. Oh, ngalengkahan jalan? Iya, lain ngalengkahan jalan. Masih? Ya, kira aku amang kudu jung suku. Iya, liwat kehalangan. Ngarek liwat? Ayo. Ngarek balik, kan itu. Lain, ya. Orang kumaha ngelasoan kayaknya nya? Ya, oke. Pokoknya mah ciri-cirina warnana bodas. Ah, kosnya yuk. Oh, jadi setiap bodas anu kos ieu soang. Soang. Aduh, makasih okay. Jang, makasih. Sama-sama. Ya ieu teh nya arek kelas soang. Semangat. Ayo. Bang. Eta kenal soang, Pak. Ih, lah ini kenal lauk. Kan ngomong-ngomong lamun pake ngalah soang, bisa tidak, Pak? Oh, bisa sih. Bisa, wae. Ya, rupanya lain soang. Gimana sih? Hah? Gimana rupanya? Emang, langsung. Wah! Tuh, itu hidang ke rumah yang sedang bergering. Hah? Tulus mah, iya. Gak sih, mana, Tah? Kali ini, Tah, tulus. Ya, nuhun, ya. Nuhun, mata na soek. Soang ya. Jadi aya informasi rada bodas kuluna kos ieu. Berarti itu soang. Segala. Berarti teu kudu ditubruk berarti kos itu mah. Mending ditewak. Percuma. Enggak sana mah. Loba kitu mah tewak soangna. Aduh, resik juga ya. Jadi, wah, tapi tak bisa hiber, tapi karena kencang. Lempang nak, ya Allah, ya kumaha orang iya. Mun, hesek gede mun. Aduh, jangan batur ya mah, sorangan mah mual benang yakin. Aduh mun, nyiksa teman mun, duh, ya Allah. Berarti kasih jumbo, jumbo ke ngomehan lauk. Tapi dah sorangan mah moal bisa ditewak tapi nak. Ini soang tiba-tiba, soang cekos kini. Oh, popa. Gas dumuk ayamnya gampang lah. Nah, mun. Soang nama yang sik galak mun lah. Nu penting menang endog namun. Cara nama gampang. Berarti kan endog mah
kudu dikereman kayak wanu ngereman lah tapi kamegar nu penting jadi suang mun. Oke mun, kasih menang lu namun. Aduh mun.